aya kene. Ah, Aya euy. hah. 20.000 ya. Kuat di dia. 20.000 ya. Kuat. 20.000 ya. Hah? Aya. Tuh. Anjir, lemet teream. Beraya. 20.000 beraya. 20.000. Beraya mau udah 20.000 tah. Anu kieu kumaha udah teh. Kontan. Mang pian tah kumaha udah di kontanan. 20.000. 20.000 si anjing. Bungkusin rokok. Anjing. Mantap. Tahan 20. Oh. Cair 20.000. Anjing. Plakkeun akuarium, Wak. Nah, gitu Mang Jon. Tah mau udah betot sidat anakna. Beungeut. Mending bisa pada 10 kali nyangut. Nah, gado bawah Mang Jon. Sombong amat. Mang Herbul, tah mau udah sidat geuning dapat. Anak berarti bakal inung nanya. Tah Mang Sidik ya Mang udah metot. Abah ya Mang udah teh metot burit-burit. Biasa ada maghrib. Ada maghrib, hong maghrib, metot. Buka elongan kemana buka elongan? Buka elongan. Aduh, benang aku Mang Udel. Kumang udah ternyata benang nama. Anjir. Gitu ya baraya. Di mana saung nobo ya? Saung eueuh, ieu di belah mananya? Sombong amat. TKS aing lah. Kuat euy. Metot sidat ieu. Duitnya mana duit. Kontanan tah ya. Kontan baraya. Apa me benang kenapa di pasihan nya. Kanggo rokok. Ah, mau ujang tak kumang udah benang 20. Jeng-jengot tah. Jeng-jengot. Itu betot. Gening segede kieu. Gening segede kieu. Tah kirim-kirimnya ka sadayana nya nu metotin teh ayeuna pas sore-sore. Bukan supaya di dina tah. Tah kitu wae nya baraya. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angkat dah. Es lumayan mang. Dah yo. Azuri. Diajarlah newak ieu newak naon teh newak belut. Ya deui mang eung. Manya. Atau kepayunan meureun. Kamari teh beunang gitu teh. Produk Ya deui alus. Soknya. Bisa kitu ah. Isi ABG. Assalamualaikum.